ninggang mangsa anu bustari. Sumangga urang sasarengan Bandungan ieu carios. Ieu carios dicandak dina sempalan seni wayang golek Pasundan. Sasieureun sabenyeureun lebet kacabe mah henteu. Hatur lumayan lebet ka hade mah henteu. Pamirsa sadaya, sumangga urang sasarengan Bandungan ieu carios. Rahwana gugur. Sewakan busana busana maneka warna maneka warna. Sipapus peta Yahudiana Yahudiana miang panjrahing sarwaruk ma saruha ruhma ringging manik narawata iya narawata kang tinutur kentrak nu mangun cinerite sumangga menangkan hinggih paklos sapa kang lumung surti alam jagat pramurita nyata kacatur kanya prapurahwana alias dasamuka
Nyata dina nenget ayeuna Prabu Rahwana lepas dina gencetan Gunung Sondara-sondari. Lepas dina pangawasan Prabu Hanoman Perpancana Suda. Nanging ieu lepasna Prabu Rahwana nepikeun ngalam marga sopana. Marga. Marga hartose pun jalan sopana. Sopana alas pring gandingan jale. Unirahangan di kawat dalisan pengabdi mekatane pun. Ais! Iya. Pingah, pingah marwata suda. Pingah nuta aya saudara dir kaula, dina dapat ayeuna bisa lepas dina gencetan Gunung Sondara-sondari. Iya, nyata-nyata jalmi disiksa teh kacida nyerina kacida perihna. Ayeuna kaula geus kumalatung hirup di alam kamanusiaan, kaula gaduh pamadegan rek kabalik pikir etobat-tobat nasuha. Iya, kaula rek tulung ka mana rek sambat-sambat kasaha. Lintang kapong kawa kaula, kaula pendana. Di mana ayah negara paduran diri kau lehet monggawa? Walakah adalah coba. Samburasun Gusti. Iya, rampes kapayun bangga kau leh. Saya andas ah, ayo ah badur lo mongsir. Aduh, Gusti, aduh, coba. Adalah coba. Sumangga Gusti, tibayun abdi ngahaturkeun sembah pangabaktos kalayan bilih kirang basarawu panata celogog agung cukup lumur jembar hampura anu ditada kaulanun Gusti. Yeah, diterima segala puja tutir kau jadi kalapan dada. Yes, sesa balikna diri kau lah bila ayak kalapatan nuhun kan dihapunten. Sami sami Gusti, wayah nak kau lah gesili maklum sili hampura ayak pikir syahenaun Gusti. Gerawak capalaka brol, montong di dinding kelir di sindang siloka Gusti. Iya, dangukeun ku Andika. Sae. Ayeuna kau lantas tiasa lepas dina gencetan Gunung Sondara-sondari. Syukur. Ayeuna kau lantas kumalantung hirup di alam kamanusiaan. Ya. Nanging ayeuna kau lantas gaduh pamadegan rek kabalik pikir etobat-tobat nasuha. Tapi kau lantas terang carana kudu kumaha? Walakah adalah Gusti. Jadi Gusti Prabu teh kabur dina gencetan Gunung Sondara-sondari. Iya. Gusti Prabu teh betah hirup di alam kamanusiaan. Iya. Gusti Prabu teh bade menuju tobat-tobat nasuha nanging teterang carana. Bener, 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 bener. Sae. Upami leres Gusti Prabu bade menuju tobat-tobat nasuha, gampil Gusti. Pak carita. Wayahna. Gusti Prabu kedah ulun ku maulah ka jalmi-jalmi anu ngalaksanakeun akidah jeung syariat agama anu aya Gusti. Tah ayeuna kaula ka mana jeung ka saha lumungsur? Aya Gusti. Kaleresan simkuring parantos aya dina payuneun gumina Bapak Imam Nyata Tabroni sareng Ibu Dewi Ratna Syuminar. Naon margina kaula kedah lumungsur ka anjeuna? Iya Gusti. Kusabab dina dengat ayeuna Bapak Roni sareng Ibu Mina teh parantos ngalaksanakeun salaku sepuh. Cantana. Nyepitan tuang putrana. Kumargi upami teu dicepitan? Ih, Gusti. Upami teu dicepitan mah sanes agama Islam, Gusti.
wayahna Asep, Asep dari Fikri Zainur Rahman sing mugi-mugi saparantos tadi sepitan sing jantan putra anu soleh, sing jantan putra anu jasa babaktos ka ibu ramakna, sing jantan putra anu berguna bikin bangsa negara jeng agamakna. Wayahna Gusti, hayu urang lumungsur ka paparoni sareng ibu Minar, etang-etang urang anjang sono urang nyandak hiji karaman candak we anggel hulu atanapi babantal simbol Gusti Prabu Mijen hiji karaman sanggem moal Gusti. Iya. Iya, syukur bajak kumpayagan. Wayahna diri kaula mancen tugas ka mamistina. Sae. Ayo urang lumung suraya hendenya Bapak Roni na. Assalamualaikum Bapak Roni. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Ibu Minar. Waalaikumsalam. Punten. Abdi nuhunkeun anggel hulukna. Baga. Wayah da. Bapak Roni Ibu Minar geura buka pantoka salametan. Kaulah lumung sur baglos nyadak ieu hiji kana mun yo batur urang papak niku Pedro Bajan. Waya kahagala wah. Kahagala Gusti, wayah na urang nyambut gawe sing marna sing tumanina Gusti. Pek lalambahan andika kumaha hec kalapan dana. Sae. Naon margina andika nyandak iji anggel hulu? Iya Gusti. Kusabab anggel hulu teh saksi utama pikeun urang hirup di alam kamanusiaan. Wayah na rereget-rereget atanapi karamanur kempelina dengan aina urang picen sesarengan Gusti. Pek kadia pasakan kadiri kaula. Mangga Gusti Heuk. Iye Gusti Heuk ta. Iye Gusti. Kadieu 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 kadieu. Sae. Heuk. Ta. Aduh, iye Gusti Prabu. Aduh gegel, aduh Gusti aduh digegel, aduh leungeun abdi. Gelo nunungan kaula nyobet, nyobet. Aduh, aduh ampun eta dudungan. Walakah adalah Gusti. Punten Bapak Roni abdi nuhunkeun bantuanna Bang Nyanglapkeun ieu anggel hulu. Tah, sok. Kapayun heula Bapak hajatna Bang Nyanglapkeun ieu anggel huluna. Siapa rantosna kajanglap geura Bang Mijenkeun sing mugi-mugi katerpikeun kakiasa kana pi uwung-uwung sok mangga ka dieu Gusti tah kali dieu sok. Aya Bapak hajatna ayanya. Sok. Wayahna Gusti urang kedah munajah ka Gusti Yang Maha Suci. Bismillahirrahmanirrahim. Sing kentar kelawan kentir. Kentar kegawaning angin, kentir kegawaning banyu mapur sirna tebekang cahya. Sing mugi karaman digas ku rahmatur hidayah manjing kasarmatan kangge paparoni sareng Ibu Minar sakeluarga. Siap. Urang etangan guys. Hiji, dua, singlar, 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 coba paling cahaya, cahaya di kehidupan kami orang sadaya. Walakah kelewa, Gusti.